mana? Pantai yuk. Ayo. Tapi besok ya. Sekarang ayangnya lagi sibuk. Iya. Mau pisang nggak? Mau, mau. Mau ah. Enak banget, enak. Iya. Numpang amen A. A, A, numpang amen ya. Siap, siap, siap. Ya. Ayang cantik banget. Ini ku sendiri. Sayang menemani. Ah, jomblo ya. Jomblo ya. Seperti hari-hari. Ini apa? Ngeledek atau apa? Gitu. Yang sudah. Woi, gua ngomong. Sudah. Woi, kenapa? Ngeledek atau apa? Ngamen, ngamen. Kalau gitu mah bukan ngamen, ngatain gua. Ya, emang kesindir? Apa ya? Hah? Ya lu nyindir kalau gitu. Berarti lu ngerasa jomblo? Lu ngerasa jomblo? Nyanyikan lagu aing. Ayo. Aing nek nyanyi lagu pop. Kumaha judulna? Judulna Nyanyian Suara Dalam Hati. Geus kira kurang dengekeun. Nih. Weh, kadang-kadang mana lagu kecil nyanyi nak? Kan suara dalam hati. Iya. Berarti keluar suarana. Oh, berarti itu hati doang. Oh, dalam hati. Mah gitu mah. Penghayatan. Woi. Woi, ke mana? Aing tes dulu konser. Ayo. Tuh bisa asup, pakai sendal. Kudu pakai sepatu. Sepatu geus sarua tuh bisa asup. Aneh. Terus kudu make naon? Make tiket cenah. Eta sia. Waalaikumsalam. Tes main, tes mana yo? Terus mulai apa? Di mana mulai apa nak? Material. Di nu edan dia. Di konter lah. Apa naon? Iya, tapi yo aing rada aneh. Kunaon? Di konter nama lain. Oh. Iya, HP make kartu naon ge bisa. Oh. Tapi geus di imah mah teu bisa nelpon, teu bisa SMS. Bukan kartu na kartu naon? Kartu remi. Di, pire pire. Ada Anggi. Oh, kamu. Boleh duduk nggak? Boleh, sini duduk. Anggi mau nanya, Anggi udah punya pacar belum? Belum, kenapa? Sama, aku juga belum. Anggi mau nggak jadi pacar aku ya? Hah? Maaf, kamu terlalu baik buat aku. Aku bisa kok jahat, jadi begal. Hah? Ah, bisa aja. Siapa karena kebo ke situ. Ayo, tebak anjing. Bukan siapa jomblo. Waalaikumsalam. Hei, di mana bae ieu? Woi. Tagor. Tagor, awak mah. Kantong kering. Kantong. Alhamdulillah banjir tadi. Oh. Tas diuk dia nu cer ieu. Weh. Ngopi, ngopi. Ngopi, ngopi. Eh, eh, sampah. Ngopi. Ngopi. Kamu sayang. Tim makanan kemana? Ngopi. Ngopi nyem helm. Pan kemarin izin. Blongo, blongo. Goblok. Mas. Iya, iya, iya. Mana motornya? Ini aja muter nih. Ini. Siap, siap, Pak. Berapa, Mbak? 5.000. Berapa, Mbak? Gocap, Bang. Masa gocap yang depan aja goceng? Yang jelek, Bang. Abang kan ganteng. Salah. Ih, makin ganteng deh. Ini, nih. Ya Allah, ganteng banget. Ya udah semua aja, nggak apa-apa, yang penting gua ganteng. Turun mana yo? Wih, dipik lah, dibarbarkeun, diedankeun. Di rumah kaya, di rumah kaya. Orang kaya mah pugu sok pelit. Geus ge di mayam bae, di mayam. Tadi di ma ayam kotok neker ngangrem. Geus atuh di ma bolong, di ma bolong, di ma bolong. Bolong mah kahujanan. Tembak, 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 tembak. Wah, ditembak tapi tidak diterima. Astagfirullah. Jeruk manis. Jeruk manis. Bu, Bu, jeruk manis, Bu. Ayo, Bu, ya, Bu, jeruk manis, Bu. Murah yang murah meriah, amis, Bu. Ya, Bu, ya, jeruk manis nah, Bu. Amis tuh itu. Bu, amis jasa, Bu, ieu Coba mah. rasanya. Ayo, mangga, mangga. Asem, Bu. Asem. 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 Hasem, geng. Itu jadi lah, lah, itu jadi lah. Amis ieu teh. Tadi aing nu ngomong hasem. Ih, jasa gencan. Tuh cek jelema itu ge asem. Asem sini tuh lah. Tuh cek jelema itu ge asem. Aing nu ka aing teh laku. Ka dia dia. Iya, maksud naon ngaranan jeruk aing asem, ha? Ih, Mang. Ieu mah iya, Mang. Atuh kami mah iya. Sikat. Naon sih ngaranna jeruk aing asem? Sikat. Naon, Mang? Sikat, Mang. Sikat. Sikat. Naon, Mang? Sikat, Mang. Sikat. Woi, woi. Ulah. Awas yo. Naon ribut. Si tadi ngomong sikat. Aing jualan sikat, goblok. Sian tolol amat sikat, Iya, aing sikat. jualan asem goblok. Cek mana sikat cenah? Aing jualan sikat. Siap kunaon ngaranna jeruk aing asem? Aing mau jualan asem. Mana? Yo, dulu. Tah. Oh, benar. Apa yang tangannya? Ih, kasihan banget ayah. Mau dibawa ke rumah sakit enggak? Nggak mau. Nanti disuntik. Kasihan ayah. Oh, Bu. Aing jatuh. Iya, aduh. Apa ayang jatuh? Oh, putih lagi. Kasihan ayang. No, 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 no.